kerletik mah urang kerletik ke kula kerletik mun aya nu kurban teh tah embe dibawa ka kiai tas dipandian rapi aju luhurna dibungkus maka kain putih nu boga nama warna nampan dina nampan teh kaca sisir gunting basilet nah eta dibawa ka imah kiai tuh wanita sebenarnya tuh kos gitu kolot baheula mah jadi kos kitu tah mawa teh padahal mah lain kita dibawa ka imah kiai nyana siap ke tas dipencit aju nyana ngaca ngagunting terus diguntingan kuku bersolek lah ieu mah lain baheula mah dibawa ka imah kiai na aju nu loba nu korban aya 20-an atuh kiai aju jualan kaca Masya Allah bisa tuh kalau baheula ya kalau leutik kene ge masih teh kos gitu teh turun temurun barang ka dieuna loba dihelah teh bagus sih sebenarnya kos gitu persiapan baheula mah dibawa ka imah kiai lantaran nyana ngahadiran mencit tadinya beres dipencit tah eta teh akan dingaranan tah ku kiaina dibikin deui tah geus dipencit tah ieu sia kacana tah guntingna tah gunting kukuna geus geura mandi ka ditu baheula mah kitu jadi rapi geus atuh kulantaran dibalikeun deui dilaksanakeun kuari mah tangkorak kiaina teu ngabalikeun jadi ku kiaina dipendem kisir gunting segala macam kebal-kebal jadi tukang cukur tak kiai gara-gara ada kiai lah beda jeung kiai baheula balik nah iyalah aya perbedaan setik antara zaman kula kerletik jeung zaman ayeuna tapi dibawa negara rapi disusungitan embe naga make minyak misi kaje minyak lagi simpen di imah kiai ajajar lah kerjaman abah dia beca dage khusus dinyarekan ieu kurban anu ieu kurban bapak anu ieu kurban bapak anu tah beres bilikeun deui aman kuari mah kiai ka mana eta sisir heuh ya sisir kos kitu ieu meuli dibahabak jadi teu aman jadi kiaina kuari ya masalah keur carita perbedaan kamari ieu keur leutik jeung ayeuna keur kula leutik keneh mah asal jelema geus ka Mekah bae erek nu pinter erek nu bodoh kumu nu pinter asal geus balik di Mekah bae ge Masya Allah masyarakat asal geus ka Mekah bae eta Jumatna jam 10 ke masjid sorbanna dipake jubahna dipake padahal mah bodoh sieun baheula mah geus embung naon teh sebab ngarasakeun geus jadi haji beusi rusak ieu hajina tah zaman keur leutik urang mah kos kitu kuari mah aduh geus sababaraha kali ka Mekah kos teu munggah haji bae ka masjid make helm goblok kadang jadi hoti bah teu beres sia sakena gegeuraan bae masyarakat seserian mah lain ngadengekeun khutbah seserian naon sia ngaca bos orang make helm gegeuraan bae eta gara-gara khotib anu sok dibayar di kota kos kitu kejadian kapohoan gegeuraan bae ke helm sudah ya kurangnya gua dilaksanakan ya ingat-ingat gua ya bagi anu ndek korban di bulan haji sagedeung deui hit haji tanggal hiji ulah nyukur ulah ngegunting kuku siapkan naon kitu ngaranna kepasrahan urang ka Allah kurban nu paling hese mah lain kurban hewan horenganan kurban nafsu
lamun di syariat ba kurban teh kurban hewan mencit hewan tapi dina ilmu tasawuf mah nu paling berat teh ngorbankeun nafsu kahayang urang teh ieu teh dikorbankeun sehingga ulah ayana naon hiji bae Allah taala eta korban eta mah hese urang makan teh dek ngorbankeun urang hayang baju teh dek dikorbankeun hayang baju nu harga 500.000 hayang samping nu harga 5 juta bau teh dek dikorbankeun da ku urang korbankeun ganti tadina tamer ganti gajah lari kecuali dibeli ya samping tamerna balik ka dia tapi lain dipakai ku sorangan bikin kiai supaya nyana tegep yang dikata tah bikin da dasarna mah cenah kieu mah hayang goblok sia ka aing mereh henteu suzon bae tungtung nama emang nusok ngomongkeun mun telek mere ieu tah ustad tak karunya tah saat urang dagang ya kemudian boga nah supaya nyana rapih ya kadeuleut tegep ka ustadanana beulit amer dikeun kadenya nyana nama gajah lari tuh eta hebat teh kosi ngorbankeun nafsu kahayang dikorbankeun lamun geus bisa setik lain sinar eueuh nafsuan lain henteu saha teu pinter teu bodoh asal geus eueuh nafsul lawamah nafsul ammaratu bisu geus kadeuleung ngeunah tentrem nikmat pokokna lamun geus nafsu eta teh urang maca shalawat ge embung gancang kan nafsu Allah budak maca naon sih eta nafsu lamun nafsu nih Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman tamman anu baheula emang gancang tara Allahumma sholli ba'da Jumat bro tas di masjid teh hang baden gitu kayaknya tara garancang maca 11 gangel kula ijazah tadi ang bade lila maca 11 ya Allahumma sholli memeh Jumat tas Jumat silakan bae baca-bacaan lila boleh main bere baca 11 ya 11 ya 3 baca deh kiai yang 100 ya yang 100 awas bae orang maca anak baca laut sih tapi teu maidokeun make nafsu makos kitu ke lamun geus teu make nafsu karak Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammad teu make nafsu karasa ngeunaheuna maca sholawat engke urang renungkeun keagungan Kangjeng Nabi renungkeun mantak berzanji teh lain sakadar dibaca tapi direnungkeun akmalan nasi khalqa wa khuluqan zatu wa sifatin saniyah marbu alqamati abyadallahu min musyarraban bihumrat zagabatin hilaliyah terus kurang di naon gitu ngaran dibayang-bayang ka mulyaan Kangjeng Nabi wa innaka la ala khuluqin azim lain sekedar dongeng-dongeng tancepkeun ka jero hate baca ketika maca sholawat eta tah ke non kebagusan Kangjeng Nabi kehebatan Kangjeng Nabi renungkeun di jero hate bari maca sholawat Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim emang dititah kos kitu di toriko mah kos kitu tangke langsung urang kabayang Kangjeng Nabi bisa kapanggil mimpi minimal mantak lamun urang maca sholawat aju reup eta hebat kena ngimpi ya lamun teu es makan mal ngimpi barang masa kakarak tilu da geus heuai asana ngimpi aing ya Allahumma sholli lain ngimpi paeh mah budak ya sok baca sholawat ulah pakai nafsu haju bayang-bayang jero kolbu ke karasa ku sorangan
karasa kosa ulah asal maca sholawat. Ya Allah, ngan eta kikituan teh babari ngomongna hungkul orenganan kudu bari dikorbankeun nafsuna ulah kahalangan tetep lamun aya nafsuna moal ngeunah tapi lamun dipiceun nafsuna maca sholawat. Masya Allah, batur menang 1000 urang menang 10 tapi 10 eta nilaina leuwih tibatan dan 1000 kus kitu ku ari urang kana nilai. Ya Allah, urang meuli beas sakarung tapi bulog jeung 10 liter Cianjur atuh barengan iya Cianjur 10 liter daharna ge ngan 2 comot mah geus tapi sapiring ngan 2 comot Masya Allah, beda nilai. Nomor kedua wahayal bahabi nafsihi jeung disunahkeun mencit korban teh ku sorangan. Ya Allah, ku sorangan ulani tabatul utamana yane sunahna ieu teh dalilna ittiba' nuturkeun laku lampa Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kangjeng Nabi teh anak domba teh 100 nu dipencit ku Kangjeng Nabi 63 sampean anu katuhuna ditumpakeun ku Kangjeng Nabi kana beuteung embe leungeun kencana padangan kencana nyepengan kana tandukna bagian handapna aju pesokna langsung digereselkeun. Geus kabayangkan ku urang sok geura bayangkeun ku urang sampean kencana nendet ka ditu pandangan kencana nyepengan kana hulu embe ieuna ditumpakkeun kana beuteung embena mana tin gagahna bayangkeun gagah Kangjeng Nabi mencit sorangan 63 geresel set geresel set geresel 63 emang teu make tanaga. Ya Allah, urang mencit dieu ceklan ngamuk sia riweuh emang ada geus si eta mencit embe mencit embe bae salembur nyahueun kabeh. Masya Allah, awas ya ubah-ubah si awas ya si ade capek emang ngadengena ge san 63 hiji bae riweuh urang anjing Nabi mah 63. Ya Allah ya Rabb, aya nu naron sahabat tuan hama kejeng cuman 63 dijawab ku Kangjeng etalah batasan umur kaula. Nu mentak dina ayat iza jaa nasrullahi wal fath wallahu alam bimuradi idza jaa nasrullah di mana datang nasrullah pitulung Allah wal fath jeung fath eta teh di tafsiran eta adalah pitulung Allah dibukakeun hijab ku Gusti Allah terhadap Kangjeng sehingga Kangjeng apaleun kana ajal. Idza jaa nasrullah di mana datang pitulung Allah ajal. Nyahoan apaleun Kangjeng Nabi ajal teh geus dibukakeun ku Gusti Allah 63 umur teh mantak mencit teh 63 apal segala rupa mantak di akhir ayat dibaca al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islam. Selesai berarti Sayyidina Abu Bakar menangis sesajen makan teh si Abu Bakar menangis urucu cai socana teu kataha sahabat nu sejen ge ceurik di sarua karena ditanya saya ceurik naon ceurik bae mah nuturkeun Abu Bakar cenah maksudnya teu apa jadi latah daros ka Abu Bakar ajeun kunaon ceurik sih dibacakeun ayat eta
manemangan sakadar ngadenge zahir ayat nabe kayak gitu pan meureun geus sampurna dakwah Kangjeng teh al yauma akmaltu lakum dina poe ieu akmaltu lakum wa atmamtu alaikum selesai berarti dakwah aya selesai dakwah teh ka mana Kangjeng nu teu kuat ke kula pepegatan jeung Kangjeng anu ayeuna babarengan ka dieu ka ditu hata perang nanya ieu nanya itu dijawab teh langsung wahyu isuk pageto di mana Kangjeng geus teu aya jeung saha kakarak sahabat teh heueuh nya cerik bener lah ieu tah otak nu cerdasna Sidina Abu Bakar Siddiq ya Allah ya Rabb urang kuari aya keneh jelema-jelema tanyain di lembur urang engke geus eueuh aya keneh kiai anu make tanyaeun anu lurus engke geus eueuh ketika urang ngarandap ka dinya heueuh nya baheula mah aya abuya baheula mah aya Ki Bustomi baheula mah aya ki anu ayeuna kesulitan hukum mah sarua kiaina loba kepuasan jeung keyakinan nu hese teh kepercayaan terhadap kiai iyalah kuari nu ngomongkeun corona ambalaya kiai teu percaya urang ka omongan kiai nyaritakeun segala rupa urusan-urusan negara teu percaya jol kiai ieu jol kiai ieu jol kiai naon eta sebab dianggap kiai muatan-muatan truk sama kiai truk eta kan hese eta kos kitu teh teman teu bisa dibobodo aja ya kurang kumaha wakil presiden urang ge abuya ya teh kiai teh nang urang sarerea teh tapi kan kurang cuma ditonton doang kemana arahna jeung kumaha pernah ya cerahan-cerahan anu pas jeung hate wallahu alam bisawab kiai kurang kumaha pinter nya tuh masalah ieu keur carita kepercayaan krisis ayeuna tuh nu pinter ambalaya tapi nu dipake percaya cerita Abu Bakar Siddiq Masya Allah tuh wa ayat bahabi nafsi ya jadi berarti mencit sorangan sunnahna ya Allah wa qala Kangjeng Nabi kumi ka Siti Aisyah kumi ila udhiyatik Fasyadiha cek Siti Aisyah pan abdi memberi teu bisa bencit sorangan teh tuan kumaha nangtung anjeun dihareupeun korban anjeun saksian korbanna tuh nu hendak wa illa lamun teu bisa mencit sorangan mah fal yashhadha hadir bae dihareupeun embe neulekeun dipencitna eta geus hebat sakitu meunang ganjaran kasunahan nah jadi kuari mah eta mah asal-asal carita ai kuari mah geus jadi ijma ulama geus berarti lamun lalaki bisa mencit sunah mencit sorangan awewe mah sananeun bisa ge ulah sok mencit sorangan tina bahasa Kangjeng tadi diijmakeun ku para ulama jadi ulah sandajan hebat tanagana bisa mencit awewe mah utamana ulah sok mencit sorangannya nama dipencit kuduna ulah sok mencit sorangan engke ka ditu na mencit hewan mencitnya mah salaki deui dianggap embe ku jana nah ya jadi kuari geus ijma tah geus ngawakilkeun bae atuh kuari mah awewe mah ulah sok mencit sorangan lamun lalaki bisa mencit sorangan lalakina teu bisaeun mencit sorang mencit emang kumaha kitu boh kurang-kurangna makan nyekel peso teh ngageter lain seseukeut teh tukang anu digitukeun da juga geter mah ongkos ustad kita maca hot pangadadak alhamdulillah surat daraga kitek daraga hajunya nana diuk sorangan eta jadi kudu latihan segala rupa ya geus wae lalawan teu bisa mencit sorangan mah fal yashadha geus atuh batur bae nu mencit benyana mah hadir bae di dinya tah jelas tenget-tenget kasunahanana sebab ieu kan nu aya di dieu pasti korban kabeh ieu
korban cinta maksudnya ini mah. Korban lah ya Allah. Urang kudu boga pikiran nyaho datang nyaho moal aing karebaran hareup. Rugi aing lamun teu korban ayeuna, kudu boga pikiran kitu. Geus kuari tinggal sabaraha sebulan deui berarti hayang boga duit taruhlah mun meuli anu 5 juta sabaraha yang celangana. Lamun hayang meuli nu 2,5 juta berarti yang celangana sabaraha kuari. Tuh kan lamun hayang meuli nu lah pengleutina 2 juta. Hayang meuli nu harga 2 juta kuari sabulan deui tah berarti sapoena sabaraha duit? 5.000. Cicing sia itu bisa ngitung cicing. Meuli es lilin sia mah. Tuh kan. Lah, cicing-cilingan supaya pas dia waktu. Ya Allah. Masya Allah. Barang datang ke bulan haji alhamdulillah kabeli mbe 2,5 juta bawa kurang tekes hadiran kurang itu bisa mencipta kak saku majikan naon korban geus bawa geus tapi kula ieu rasana teu ngeunaheun hate naon kudaon kak naon maksudnya itu korban geus bawa duit 2,5 juta sesuai jeung eta latun penting manjing lah kak naon sia teu kongkorong kula leungit kak kongkorong nu mana atuh teh nu sok dipake teh beusi we kakak atuh heuh eta nu dibelikeun ka korban teh masyaallah atuh kakak neangan duit hese kontrakan jatuh kuari teu dibalayar goyana lockdown ya jualan hese atulah tuh ngajual kongkorong mah nu babari eta kak kejadianna korban kakak atau korban kula sih sebenarnya loba omong lah ai kula watur ridho mah kan jadina pan korban teh meureun mengorbankeun harta pan eta mah nu kula teh nu kakak pan nu kula loba omong duaan ke urang di ditu boncengan aduh geus tah kos kitu atuh kata deui tah boga pamajikan kitu kan ngeunangeun tarariis perasaan lamun haju kokoprak je ngeunah bae di dinya korban kongkorong eueuh ya kokoprak ya deus lamun lain kana tarang makan tarang dikitu-kitukeun Masya Allah wa ayyazbaha bi nafsih sakali deui mun bisa pencit ku sorang wa ila mun teu bisa kabaturkeun wakilkeun falyashhadha ngan hadiran awewe sanajan bisa mencit korban kautamaanana tetep ulah ku sorangan tapi wakilkeun ka batur